nalam pagipun jagat sulaya anu kasumpingan dewa bajingan kiring dewa tapak mengalas sabda pangkeka kantun panca braja panca lima braja ngawujud ajian sih anu tumitis tiga toka nyariosakan wontening tumariti semalurah kuda pawana kairing pala putra sumar-sumar kamani kanti kangang ujang ujang cing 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 kakang silain kadia kitu kadia kitu kakang silain ayah naun maling naun cik saha ngalat tangkil maling kalus digentaan atuh. Heh? Digentaan ku Bapak. Ayo. Geus bosan deui lah. Heuh, da tiap kumpulan ge ukur dicita jeung dipen ka. Sabar we. Kade kitu kade ka Kang Sleng, kade. Kuring boga barang, sapatu tea nyatana. Geus kolot umurna, menikar kulitna. Sapatu dipajang, merah semata datang. Kajin dipore, porera kagencang herang. Sapatu butut buatan kiran caekek, ribatan samerut anggur sing lubang kadang. Sapatu butut buatan di kota Subang, ribatan samerut kurang suka-suka. Nah, heula teu lati rajin mah jangan. Dina seni teh aya nu weuteu mah teu kaurukun mau. Cing-cing jangan. Munut lagu. Pamunut di MT Record. Menang blut. Di mamaoskeun ku Neng Yayah alias si Bungsu. Alias si Ogohan teh disarengan ku Mister Astra Jingga dengan lagu menang belut luki geuning ye nonang nanung nanu Menang belut. Sor ah, Neng Yayah. Leuh aati kuliti mana. Diserang. Kanau anu dibawa. Asadep Neng Yayah teh. Iya pagie urang dibuka mangga dibuka nama ku saha leuh geuning ye manitiwa leuh Neng Yayah anu geulis Neng Yayah tong waka aringis dah henteu sagede bitis ngan ukur sagede linggis lain gila buka dina seteng we sami sareng kieu gila we Yayah Dari Yayah mah, nenek ninggalan. Nuk itu teh, yuk, non ngarana tu. Uluh bungsu, tong wara kalut. Lamun sare bungsu gudak gader camerut, jeung samur tuwut. Balarea
geus pada nyebut. Ieu teh neng bungsu ngaranna Piut. Poro rewas aa sami mehna ya sangawitan nikmatna yayah mah dina dina deuleuyeun tos anu kumaha kang tepot ngasakna maka seneng neng yayah yayah mah aduh rasa sugem mah hayang sakitu dina tema meunang deui. Jadi yakin jang kabahagiaan rumah tangga teu cukup ku tahta harta. Teu pira ku belut. Belut. Belut akang teh gede teh sabaraha sajengkal ge kurang teu belut balong. Tapi kajen gede teu leutik teu cek budak emah menghanyutkan. Cing cing cing. Kasih dawala ka dieu. Ade kitu kasih dawala. Sauran teu pakang di payun. Di palih mana aja. Gancang. Papangih deui. Adi ieu sia. Patepang deui. Papangih deui urang ngini waktu patepung jeung anjeun salam bakti anjeun nyamperkeun anjeun ngutus putih lahar. Kasih gareng kadek dadamlan pangeran sareng dadamlan manusa benten ayo dadamlan manusa mah lamun tukang tani contohna dina galeng kajen ditamping dipopok dihade-hade ditincekan unga poe deple ayo dadamlan pangeran mah lamun di manusa teu pira tak-tak kajen leutik dipake nangung sakinta dua kinta tibatan deplek kalah mucukul mupunakan gamusan si galeng mah kitu gancang dadamlan pangeran teu bisa diturutan ku manusa dadamlan production barang pina tempat ganti ngaran
contohna bulu. Cing, tina bulu ieu. Upami bulu aya dina sirah disebatna rambut. Upami bulu dina luhureun soca disebatna alis. Upami bulu dina napeun pangamung disebatna komis. Upami bulu dina hanapeun lame dina gado disebatna janggot. Upami bulu dina kelek bulu kelek, upami bulu dina dada, dina bujal bulu bujal. Terus acik deui. Dina tuur bulu tuur. Aya nu kaliwat. Kaliwat naon anjing teh? Mainnya ai kampung disebutan ai desa di Dimat sia. Mainnya tina bujal kana tuur. Balikan deui. Sedamlan pangeran ini baran tina tempat yang tinggalan contohna bulu lamun dina sirah rambut. Turun panon halisina na peniru kumis dina gado janggot dina kelek bulu kelek dina dada bulu dada dina beteng bulu beteng. Terus etik deh. Dina inung suku bulu inung suku. Ayah ngaliwat. Singkang cepot untuk guna. Tung diliwat re. Sedamlan pangeran ini barang tina tempat yang tinggalan contohna bulu. Upami bulu ayah dina sirah. Buu luhureun panon halis hanapeun irung kumis dina gado jenggot atuh jenggot jenggot dina kelek bulu kelek dina dada bulu dada dina bujal bulu bujal sajengkal tina bujal kahanap dewasa nyebutna dewek oge ampun. Ai de kataman lain kitu atuh. Lain kitu sia de kataman. Manukna abrang-abrangan nyimut kana piwarangan dikubur sorangan-sorangan. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin dibujeng engalna walabdin. Sadaqul qul adim. Nah geuning dicokotan tungtungna. Lah sudah waktuna ngasakeun. Cing bener. Dai bisa magening gerak kuring dek gamusan. Tah, ieu gamusanana ya. Paida mata antuni am wadini inda lohir Islam. Amin amin. Nehi muharat, aji lo jotok aku kang kaya kebo oncom tempe kerupuk aduruk meni meleduk. Sakawas ngalaman dijajah ku Jepang, aji lo jotok aku. Alah, lamun nyanyi kudu genahen. Saya nyanyi. Dede teing lalaki. Budawang belah bayarnya sok asa tutung jajantung. Siapa lain lompat kana keroncong. Aduh lain gitu atuh. Dede teing
lalaki raket hatena budawang belah bawah bayahna sok asa aji areng tutung jajan tu. Cerita. Gede teh. Sakia ye. Serat salira wengita ditos katampi. Kan tenan aa. Kan tenan mungguh ewuna. Tong ngarayu anjing. Jang ke jang yang kolong masuk ke. Paduayana. Tadie atas bapak sedekat bapak dekat pecinta. Sama bapak dina peting tadi. Juragan Anom Gatot Gacaku Bapak Kaimpi Lalayaran di setengahing samudra di tengah-tengah pikelembu kua-kua. Ayak kejadian anu terdipika. Ayak, ayak. Bintang naon, Pak? Palem tabi jang salasya. Pilih. Kucing anjing bagong meong. Nah, buaya dulu, Pak. Alus sri leungguh dunya lara mat aduh bilang di pati ya. Ai urang kakanya dan bujur karo sia hayu jang urang dumeus ka pringgadan dan sanggan. Lajeng semalurah kuda paban kebat dumugimun pening marga sopana marga jalan sopana alas pada masa tingkat dinasal barang aningali ayah hiji dapuran haur cucuk anu diriung ku manuk nu ageng nu ali barang semarnya ketan hiber manuk na breh katingali di lebet dapuran haur cucuk ayah babatang Gatot Kaca atu semalurah kuda pawana ngarangku direbak dapuran haur cucukna anak ayah anak amuin epat pak bapak iya bapak galek iya pak iya tegering babatang juragan anom sugan bapak naon di yuhanku satu anu hirupna di luhur di gebahkeun manukna breh babatang juragan anom Gatot Kaca kurna ya. Aduh ayana ayana naon bapak tingali ku ilahing ya. Ya juragan anom paingan ku abdi ka impehna kanjagan. Kibatan juragan anom serius abdi we gentosna yo mau ngelebong. Gila kibatan juragan anom mati kajen abdi we gentosna yo badak hakan aing jeung tulang-tulang aral kibatan hirup meunang pagawean wae dina seni rugi wae lebok mau aya naon tak aja di paling mana aduh ya bening ya teh babatang juragan anyo aduh ayana aduh jawara aduh juragan tersangka agan bakal paturai raga jeng nyawa jasmani serang rohani syariat serang hakikat abdi masih keneh dedek
padahal upami kengeng nawis kanungatur makhluk sakumna agan waluya abdi mati ke ayah kalangan. Raksa Art Production. Gera utus dua malaikat gera cabut umur abdi lalahuna. Taman nasi gareng. Aduh juragan. Aduh juragan, aduh. Aduh juragan. Aduh juragan. Beri. Aduh si gareng carek. Nah, ciri si gareng malain sedih kalah sieun. Udang dawala urang parios naon pangjuragan anu mati udang semenang lain nineng ku baju na nineng soteh kuring mah ku calana lain nineng ku lucu na nineng soteh ku belana jeng ku jasana da jeng ku jasana jeng ku jasana. Pun sampun kasang rumukun kalukur kanu mayungan kakanap kanu ngamparan kagigir kanu ngapi manganyangakeun jumpeng. Astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim menang 40 kali astagfirullahaladzim. Anu lingih di wewangunan, anu lingih di nabang baru, anu lingih di padaringan, anu geus dang dayang prastawati pangjaringkeun pangapingkeun ieu pincu putus wae. Mangga. Kasuh seratus takuni regan sudah kacang lembitan serta lembit dodot bajamu sami Allah sami rasa sami tunga-tunga ngajadi hidup. Di kulon cing tarolojo ciwetan alit-alitan cikidu cing baru-baru itu cikaler menimeres. Nyungunkan keramat di para wali, sapati para nabi, mujijati nukawasa, mujijati nukawasa, dulur tinukawasa. Ceret ngket ngket dan nisurut ngkut ngkut dan dicolok inyayayan, bang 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 merek semir eta bastol wadah minyak eta botol kolo mau permen mentol amis di is eta channel. Mudi masjid eta kokol kabel ledak eta pistol hujan gayung eta pistol. Aduh ampun cing tagenin tagenin paingan da pangjuragan anu mati teh aya kontak druwasa sedangkan ieu kontak bisa digunakan lamun jadi bratanda. Saksina kontak buktina juragan anu mati ku kontak. Tinggal pangakuanana eueuh deui anu ngagem kontak iwati dipatikan. Budak dupak ka awangna teu bisa. Ulah ngahakiman pribadi. Sabab aya nu kawasa leuwih ti raja, aya nu kawasa leuwih ti urang. Dewa ti Sulalaja mang silain. Ieu na kuring ka dewa teh mang. Teu nyaho pancakaki ka pandewek teh Sanghyang Ismaya boga adi Sanghyang Antaga si Togog boga adi Sanghyang Manikmaya jagat nata lamun kitu mah tu kuring ge kudu Sanghyang Domanini rek wae sia cara mah hayu urang corak ka Sulalaja kajen dewa teu tanggung jawab kana kamatian juragan Anom Gatot Gaca boro-boro dewa. Sanajan Sanghyang diburak balik ku aing tina ka Sanghyangna. Saksian ku aing. Ulah popolotot ka kuring atuh. Lain ka ilaing. Ka dewa. Atuh amek ka dewa di geus popolotot buncel ieu kumaha di dieu amek datang ka ditu peluh amekna. Pa bade ngiring ah. Pa abdi meuleuh bae. Hayu wae ngan omat ulah carekeun. Ulah lauk buruk melumijah perjuangan dibarengan neangan kesempatan tina kesempitan berjuang bari usaha. Puguh dewek memperjuang demi pahlawan demi rakyat ilain kakarata. Perjuangan dewek kotor. Mau apa? Hayu tuturkan hayu.
Hayu gancang dengar. Dek nuturkan bapak, kadek ulah ngaret ke hanap. Marah, bisa ilahi ngamah jumantara. Jam penapa? Ati picis, ati keris, ati perak, jeng selaka. Ati ngan sapicis. Perak siki salah. Ati picis, ati keris, ati perak, jeng selaka. Salah. Ati ucis. Ati diucas acis. Ati mau. Ati sulit. Bilang banyak. Ati picis, ati keris, ati perak jeung salaka. Wah, kajen teh jajampean. Nu penting tekad ucap jeung lampa bener aing bisa. Kacaroskeun di jagat sulawesi. Alah talat di guru. Ulah kakang panjenengan. Aya naon sawarga kuncang. Ulah kaget ka. Aya pangaribawa. Pangaribawa naon tadi guru? Anu bakal kumiba ka Palembang cukur. Saha di guru? Parantos cakep bade budi kalawang sanga. Ayo nakat mencar hidup. Oman sareng yaya aturai tino irahama keningan aja nate patepang
Raksaat Production. Dewa pada nonton tumrangan pada nem ya pada nem yang premesti magelaran lengah konten lembu ambil ya. Kabayan Dewa Pancin Rada kaget barang ningali ye karaman di wilayah Pangaribawan. Alah tahu. Aduh adi guru aya naon kan. Naon ieu sawarga goncang tara-tara ti biasa. Hanggan daruan palerang balagadama saketeng silamat tangkep tului belai maruka sorang. Bangun ayak karaman anu tumi bakas ulala ya adegu. Mangga gerak tingali di dekat Satrenggana margi biasa weruh satul dawinara. Warungannya hokkeun kanutan bukti winara waspada kana memeh di pilampang. Cobi krauningah kala dina kapercantenan sareng panjenengan kaca Trenggana ageman dewa. Malah mandar aya pituduhna. Malah mandar aya katrangan anu ngayakinkeun ka urang naon pangsa warga goncang. Naon sabab ipang aribawa sawarga yang kanying kawah candra tinu kangagol bangsa kencana daroyong naon cobi grauninga adi guru naon sawarga goncang para batara bating karocek para bidadari bating jeri. Naon karagaran naon pangaribawa sopi gayuninga naon kajadian sawarga nepi ka goncang tara-tara ti biasa. Paingan aya Kakang Ismaya, Kakang Semar. Pinuh damel. Uluh. Gending ngaleut. Sareng palaputrana alah paura di guru. Kapungkur geuning kade kursi adi guru ku si gareng madi Ki Ihan. Buka lawang teh euy. Awas cepot awas. Garing, gancang. Lumayan kan. Waduh di sawal kemecang. Duit 50 teh geus teu diala. Lumayan. Dok Mas. Coba teh Mas. Oke. Cangkang bentul. Alah ya. Patur mangga hajak ka sulalaya meuli virus. Sugan teh virus. Nah, ampun. Sohoreng kasebut sato kajeun manuk dipuja dipujinya jang. Tai manuk ada meni percis virus aduh. Katarima manik maja. Alah dalah haturan kan. Katarima kabayan.
aya naon sampean nyanak babata. Nah, make nyebutkeun aja naon. Ari ieu senjata saha? Waduh, konta. Senjata nu sae konta. Memang itu kawit nati dewa. Nah, aja di marcapada. Kapan dina lalampahan naga percona dipasrahkeun ka Arjuna keneuteuk tali ari-ari jabang tutuka. Nah, geuning. Ayeuna aya di jama sajen. Kapan ieu konta teh anu dipatikarna? Nya harita dewa kasamaran. Sugante Arjuna aya dipasrahkeun Aradea ngan ku dewa. Dipasrahkeun bisa ieu konta digunakeun lamun jadi Bratayuda. Ayeuna geus jadi Bratayuda. Teu acan. Naon sabab konta digunakeun? Akang deuk nungtut salah gunana ieu konta. Ceuk ilaing konta bisa digunakeun dina Bratayuda. Bratayuda can jadi konta digunakeun juragan anom anu dibutuhkeun keneh ku nagara bangsa katut agama mati ku konta. Nya adi guru cicing ilaing ulah ngomong. Ieu teh saha nu ngagunakeunana? Dipatikarna anu ngabogaan ieu konta. Nah, atuh lain tewak beda di fungsina. Maklum. Ah, teu wantun, Mang. Hayu newak neungeulan ku sorangan mah pan habis disebut gini ku Mang hakiman sendiri. Nya da meunang neungeul kuring masalah da lain fungsi. Ngan akang mah deuk menta tanggung jawabna ti lain. Hiji saksi, dua bukti, tilu pangakuan. Takang tegi sidik saksi na konta, bukti na juragan anu mati ku konta, pangakuan mah akang can amplok jeung dipatikan. Atuh aya nama angkir be Batara Surya. Sabab tulkuntul kali tunggular gagak kari tunggak eueuh anakna aya bapana anu masih keneh. Aya di Sulalaya. Batara Surya! Kaulan nun. Wah, merenek kasih. Pada ngaturkan semua pangapati, putra kalembat Surya. Diterima. Diterima Surya. Aduh, ini ngerama Ismaya. Ilahi. Cager ya, pangesto Rama. Kapannya telan cuki lain. Sehoreng jangku maha bibitnya. Duh, paingan dina hayam bangkok bibit kuat. Daya tak emak, maka daya dikawin ku bapak. Namun emak menang kentuan makuin lewi kasyat tidinya. Bapak mah gede ini mana aku di luar tapi bapak mati aku. Dewek mati aku sana jan para dewa dulu dewek hukum mati gitu. Ai ai beda boga dulur dewa deuk dipake tanglan. Dan nu salah moal bisa dibenerkeun nu bener moal bisa disalahkeun ai nyokot adil mah. Padaya kersati malah naon? Tah ieu saksina konta digunakeun ku anak anjing karena buktina Gatot Gaca mati tinggal pangakuanan. Tawon kapiunyuk pun anak dipati karena teh parantosa sasih tatapa di petapan tapak perkala di begawan Aradaya. Pantes mana dekilungan dak ke anaknya. Pantes dekilungan ge Batara Surya dak ke anak. Kepisan-pisan ngilungan. Sok hujeng-hujeng pun anak dipati karena sanos putra dalam Batara Surya upami lepat nampi karena hukuman. Lamunnya dipati karena kerta tapak teang sakalian jing pegawan Aradayana. Mangah kau lamun. Dipati karena ngahajar diangkir ku Batara Surya sareng pegawan Aradaya prapta ka kabar. Aduh kaulanmu sok kajero Raksaat Production.
gini kasepuhan. Udah, gini kasepuhan sono. Gila, tuh ada sono masalah pusing. Badaya kresati malah naon. Maneh bakal nerima hukuman sabab geus ngagunakeun kontak Gatot Gaca nepi ka mati. Teu pisan-pisan nu mawi tatap pabrata. Wireh kontak teh leungit tanpa nu malingna ilang teu katraduat makana nu mawi tatap teh hoyong kapanak deui kontak. Tong loba alesan saksina ieu Kangjeng Rama Begawan Aradaya sanes ngabela gunaanna. Karena teh parantosa sasi lamina. Naon sabab leungit kontak? Lain laporan ka dewa. Amu awantunan laporan, Adi Guru. Da kontak, ieu mah teu aya suratan. Uyuhan senjata gelap digunakan, dipake nelasan pati pahlawan, puguh we goncang isaban. Punten Rama Semar. Nah pun anak dipati kana telah resmi. Kieu Batara Surya. Ai nuduh mah teu bisa ngan aya saksi konta nyecep dina dada juragan Anom Gatot Gaca. Numutkeun selenting bawa angin kolepat bawa beja hawar-hawar beja luar. Cenah nu mentangkeunana teh Dipati Karna. Yakin Kang Dipati Karna? Ih Akang mah poékeun da salah ilain. Pakaian Dipati Karna buat teuing jero nama tukang macul. Da salah keneh dewa naha pakaian kadipatian sok diterapkeun di saha wae. Da pahili ka rayatna poékeun mana pahlawan mana lain. Heuh ta si Bareng sok make pakaian dipati teh sia. Da meunang meuli urang mah. Salah mana salah pakaian salah loak da urang mah meulina ti loak. Tak ieu katempuhanna dipati. Nyangakeun atuh Kang. Upami kitu mah sabios. Hayang putra panjenengan Dipati Karna ngaraos dipitnah. Upami yakin aya Dipati Karna di astina urang tewah ku wayah panjenengan. Kan sabab rakyat karugian ieu. Ku ayana poékeun mana pahlawan, ku ayana salah ngagunakeun senjata. Kapan senjata teh keur perang keur ngabela nagara bangsa ngabela keamanan, keadilan, kamakmuran. Der ieu pahlawan nepi ka mati ku ayana kontak disalahgunakeun hukum can nepi ka waktuna. Lain keur ngahianat pahlawan keur perang ngabela nagara bangsa. Kapaksa Gatot Gaca urang waraskeun bae. Ih da sabalikna lamun ilaing teu tanggung jawab ngahirupan juragan Anom, bongan ilaing nu nangtukeun pati juragan Anom. Bisa mati dina Bratayuda ku kontak. Can nepi Bratayuda kontak geus digunakeun nepi ka mati. Asa waras-waras di nekaning melihat ilman dan diungkulan. Kaca Tenggana. Lilir, ya marapangun, lilir. Ya marapangun, kalau tersare. Ya Gatot Gaca kau lain. Aduh juragan, ada juragan. Kudu. Aya di mana? Ya tadi Sulalaya. Alah telah di Sulalaya Raden. Ayeuna geus kamenyan koneng. Yakin anu nyalahgunakeun konta teh aya di Pati Karna dua. Oge di Pati Karna ieu sanggup ngabuktikeun jurat makana. Putra panjenengan. Anu nyanya ngagugat hak raja ngagugat katurunan. Tapi ku ayana pangaruh teh yang resi anu lantih jalana bade nyulik kawayak panjenengan. Moal aman satungtung aya jalma mode resi turunan. Sabios ku putra. Sabios ku wayah panjenengan kan ku Akang. Ulah kitu Kang sabab lamun berjuang beda-beda tujuan teh sok bentrok jeung batu sorangan sok bentrok di tengah. Nya deui hayu kituna.
tetiluan teh urang teh tujuan teh anu tilu teh bener. Ieu hayang merdeka ngan kegeus merdeka sok parebut. Teu deui bisa kaungkulan ieu kajadian kakacauan anu teu dipikahayang ku nagara bangsa da moal bisa ditumpes. Kudu diungkulan. Diungkulan apa? Ku gotong royong antara pamarentah abri rakyat. Lamun ayeuna mah. Tadi nak carios ieu mah urang ungkulan ku raja pahlawan rakyat manungal ngajadi hiji Trisakti teh ieu. Gara kadieu agan. Kadieu dipati karena ditangkep Gatot Gaca ditangkep. Rap sita kepana sinu kutung apa bahanan satu dia. Satu opat diria mamanahan. Angsi boten dipun, angsi tinggal boten dipun, tinggal ucap boten dipun, ucap dan boten dipun. Rap ngadu dusa pisan pat matu kalawan atas. Bakat ku cengang munajatna, maksudna giniluran maksadna dijabak hilang. Semar dipati karena Gatot Gaca. Tri tunga jaya sampun. Tri tilu tunga jadi hiji. Jaya keunggulan sampurna kasampurnan hilang wujud dipati kana Gatot Gaca Semar jangelek dados satria nur taya sekarang wawan ayeuna kakana ke di mana geus kaungkulan ieu kajadian di pasar. Hayu cepot dawala urang ngungkulan ieu kajadian. Oge moal ngaku karena Gatot Gaca Semar. Kulantaran geus ngajadi hiji ngaran teh diganti jadi Bang Bang Basu Sutapawana. Bang Bang teh ngawujudna noman. Basu nyuta tina Basuksena dipatikan. Suta nyuta tina Arimi Suta Gatot Gaca. Pawana tina ngaran Semar. Raja pahlawan rakyat tina tilu gotong royong jadi hiji pikeun ngungkulan ieu kadarnya. Pangastina prang pupuh prang teh dali bagiakeun ieu kawa dawala gareng siap. Geus tepi ka alun-alun Astina. Urang diajar nangtang. Siga nangtang teh. Ong Astina weh. Lain kitu ai nangtang. Sok, diuk di hareup. Sok di hareupeun. Bujur teh. Jaya. Ong Astina. Aku Bang Bang Basu Sutapawana. Aku Bang Bang Baso Tahu di mana-mana. Urang cekel sabuk hilang tato sinta kelohira. Urang nyekel buuk milang kartu beak duit sarea. Bisa katibanan pangat dewasa Bang Bang Basu Sutapawana katibanan
Raksaat Production. Anjur lebur papan tulis bangku sekolah. Ayo. Ite sata teh. Her anger di patikana. Di patikana muridna torna. Barang diangkir aya di paim halim. Lewat si Bang-Bang Basi Sutapawana tuh. Hai, iya nu ngaran Basi Sutapawana. Memang kawa. Tampanan. Dicamak di buntang banting. Panas watakna Basi Sutapawana. Ilang dipati karena janglek datos geteng permun. Muncang labu kapuh kepemuli pakat dengan krisman cingwalang. Oh, biar. Yakin tiap dek. Kianat katraking panawatra dijabah teboleh ayah nunga bela. Ampun. Oh, biar. Nyai, bibirang. Sampunan tetep punan cek tu angtong kitu. Hajaman heula. Eta mah batur teu kaop panempo awewe payek. Tingali ku saing moyong tu di luhur tu. Paingan ja. Bisa ka batur nyebut mayek eta naon nunyu. Cepat ka dia. Maneh kudu init kamar tatila. Tos ngalih ke amal tadi. Halik! Cepot. Dening pangabuhan. Ceko! Juragan Ageng. Bejana si Gatot mati. Abi ke badai naros ke nasi agan-tenagan terterang atan api. Api-api terterang. Memang aing aya beja si Gatot mati. Itu juga ya Bang-Bang Basi Sutapawana naroskeun juragan anom yang mungkinana simpatisan juragan anom Gatot Kaca. Wah, truk-truk kalit tunggular gagak karit tunggak. Teuweuh numayahan si Gatot moal salah si Basi Sutapawana. Kabeh pokona moal aya nu mampu sanajan Bima Arjuna Kresna. Mana Dharma Kusuma? Aya naon kaula Dharma Kusuma? Ka mana Gatot Kaca? Aya. Aya di mana? Aya di payungan kaula di Baledog Kaliwat di Cituhana Mukotam yang melit kana pitis netek curuk dina pinggir. Ai Semar? Aya di payungan kaula. Malah sanaskan ukur Semar pun lancip sakanung ge aya. Kakang dipati kana. Ah, ujang. Waspada na pangagung urang teh ku kitu we. Sanajan nyumput asa bunyi uningan. Kana perjuangan suci mah. Uningan kana manunggalna raja pahlawan raya. Nuhun. Walah si Jemar. Walah si Kakang Dipati. Walah si Gatot. Wah si Cekok. Abdi Dawala, abdi gareng uang agan 8.000 ka abdi dipaehan. Nyunkeun ka nyerokokan. Ta geuning ujang sanaos anu ka tilu mah teu maklum ujang. Parantos biasa tilu kasih. Kaya manawi aya serina di MT Rekor. Boh lalakon serina rupina ka payung bari. Jang. Saki anu kapihatur tilingkung seni munggul pawenang anu dipimpin ku Kidalang Dede Amung Supari. Di saranganku MTR Rekor. Saki anu kapihatur kembang pinetik. Sedeng anyar mekar sinembaran sari merdeka.